Satu orang patepung dede layung koneng mayungan Masjid Nabawi dikersakeun bada maghrib urang wano nu jadi saksina Madinah Al Munawwaro ku kersani nu maha suci paamprok deui dina tawaf jeung sa'i teras pada muntang dua di murtazam miharep duaan deukeut silih pikaheman duriat ka anjeun jeung tanah suci duriat nu kumun dina ati duriat ka anjeun jeung tanah suci duriat nu ngaguruh dina ati rukun Yaman Hajar Aswad Hijir Ismail jeung anjeun ngawangun rasa kasono moal bosen moal toho geuning aya ridho Gusti ayeuna urang ngajadi hoyong napak tilas deui jagamun ibadah haji ibadah haji jagamun